Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi samma nafsahu bil jabbar. Ajbarul khalqa ala ma arada wa ikhtar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul wahidul qahhar. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhul mukhtar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina akhyaril akhyar wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa asba'ihil abrar amma ba'du. Al ismul ashiru min asma'il husna al jabbar. Ngaran atau asma Allah anu kasapuluh tina asmaul husna adalah al jabbar. Allah kang akeh maksane. Santri ngalugotna Allah kang akeh maksane. Eta lugot singket. Lugot singket al-jabar Allah anu seueur maksa. Ieu al-jabar wazana wazan fa'alun. Artina selalu memaksa. Maksudna selalu memaksa. Naon anu bakal terjadi eta teh kehendak Allah Subhanahu wa taala. Seakan makhluk ieu dipaksa secara zahir jeung secara batin. Ketika orang menentukan pilihan, orang hoyong jadi pengusaha, orang hoyong jadi tukang tapa, orang hayang jadi seorang kiai, orang hayang jadi santri. Eta orang ngerasa bahwa itu adalah pilihan orang. Padahal nu sabenerna Allah lah al-jabbar. Ketentuan Allah lah nu nentukeun naon anu jadi pilihan orang. Nah itulah al-jabbar. Di mana orang terang bahwa Allah itu al-jabbar. Allah Subhanahu wa taala anu masihan uningan. Qala ta'ala A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallahul ladzi la ilaha illa huwal malikul quddusus salam. Al-Malikul Quddusus Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbar. Al-Jabbar Allah anu maha maksa. Artina teu aya kehendak anu dikehendaki ku urang, sabenerna eta adalah kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ma tasyauna illa ayyasha Allahu rabbul alamin. Mereka tidak punya kehendak kecuali dikehendakkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika orang bercita-cita hayang masantren, tuluy urang neangan cara kumaha carana supaya masantren. Jadilah urang seorang santri, eta lain kehendak urang sebenarnya. Eta adalah kehendak Allah. Eta adalah kehendak Allah. Berarti ciri urang bakal jadi jalma nu bagja dunia akhirat. May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Barang siapa yang Allah kehendaki menjadi orang baik, maka Allah jadikan ia suka mencari ilmu. Orang resep ngaji berarti tanda orang bakal jadi pimpinan di sorga. Lain sakadar masuk sorga, bakal jadi imam di sorga. Manusia bakal butuh ke ulama di sorga. Nah, untuk mencapai derajat ulama, seorang jalma anu punya ilmu, anu sieun ka Allah karena ilmuna, maka jalanna urang masantren. Urang mujahadah di pesantren. Teu gampang jadi santri teh. Teu gampang jadi santri teh. Urang kudu berusaha ngalawan hawa nafsu ketika teu boga duit, ketika sakit, kadang aya bentrok jeung babaturan, da gelas jeung piring oge ku sabab padeukeut sok pake trok. Leres teu? Nah, keadaan-keadaan anu henteu akur jeung hate urang, jadilah urang henteu pati betah di pondok.
eta perlu diperjuangkan ku urang. Urang perlu mujahadah. Naon bae halangan, naon bae rintangan, ku urang kudu dilalui dengan kesabaran, katawakalan, pasrah ke Allah Subhanahu wa taala. Tentang al-jabar qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam parantos ngandika Kangjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulullahu taala Allah Subhanahu wa taala berfirman. Jadi Rasul nyarioskeun tentang firman Allah anu teu diwahyukeun dina Al-Qur'an. Berarti nu kieu ngaranna hadis al-qudsi, artina yang dibicarakan adalah firman Allah Subhanahu wa taala. Allah ngandika dina hadis al-qudsi, anta turidu wa ana urid. Kamu boleh punya kehendak, tetapi aku pun punya kehendak. Manusia boleh punya rencana, tetapi Allah juga punya rencana. Dan apa yang terjadi? Wallahu yaf'alu ma yurid. Dan Allah akan mengerjakan apa yang ia kehendaki. Jadi nu bakal terjadi adalah kehendak Allah Subhanahu wa taala. Ketika orang boga rencana hayang jadi santri, ketika orang boga rencana hayang jadi kiai, ketika orang boga rencana hayang jadi wali, ketika orang boga rencana macam-macam rencana orang, maka sebenarnya di balik rencana orang Allah lah anu menentukan pilihan orang sehingga orang boga rencana. Mun orang pasrah ke Allah, tawakal dina rencana-rencana eta, setiap naon bae nu rek dipigawe ku urang, maka urang inget bahwa masyiah Allah lah nu bakal terjadi, tuluy urang pasrah tawakal, maka bakal terjadilah naon anu direncanakeun ku urang. Qala ba'dul ulama, nyarios sapalih ulama al-jabbar, makna al-jabbar huwa adalah alladzi yunaffizu masyiatahu ala sabilil izbar, anu ngaluluskeun kehendakna atas jalan ijbar, pemaksaan. Jadi sanajan urang boga rencana A, lamun cek Allah B, anu jadi B. Fi kulli wahid, di setiap siapapun, sekalipun dia raja, rencanana moal tercapai lamun teu barengan ku rencana Allah Subhanahu wa taala. Lamun henteu akur jeung rencana Allah Subhanahu wa taala. Wala tanfudzu fihi masyiatu ahad. Jeung moal aya masyiah seseorang siapapun anu lulus tanpa masyiah Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika orang punya kehendak, ketika orang boga cita-cita, ketika orang boga rencana, orang kudu inget bahwa rencana Allah lah nu bakal terjadi. Ketika terjadi, maka orang teu sombong. Lain urang anu ngajadikeun hasil, tapi Allah Subhanahu wa taala. Ketika henteu terjadi, urang ge moal stres. Naon sababna? Sabab pasti di balik rencana Allah aya hikmahna. Kitu. Di dia dicaritakeun dina kisah seorang raja anu hebat nu ngaran Firaun. Boga rencana hayang ngabinasakeun sakabeh bayi anu lahir di bulan eta di tahun eta, bayi orang-orang Yahudi, bayi Bani Israel dibinasakeun ku Firaun. Naon sababna? Sabab aya impian Firaun anu ditabir ku dukun bahwa isyarat daripada eta impian yen kerajaan Firaun bakal tumbang ku kaum Bani Israel, nyaeta seorang bayi anu dilahirkan dina bulan anu, bintang anu, poe anu. Eta. Nah impian eta ku Firaun dicaritakeun ka dukun-dukun Firaun, ka para penyihir Firaun. Menurut para ahli nujum bahwa bakal lahir di Bani Israel seorang lelaki anu bakal numbangkeun kerajaan Firaun di bulan anu lahirna. Maka Firaun ngerahkeun sakabeh bala tentarana.
dikerahkeun supaya naon? Supaya sakabeh ibu-ibu nu hamil dikumpulkeun. Ketika lahir awewe selamat. Ketika lahir lalaki bunuh tong asa-asa. Terjadilah pembunuhan anu sangat keji. Bayi kakarak lahir teu boga dosa dipencit langsung. Naon sababna? Sabab Firaun punya rencana supaya naon? Supaya kerajaanana ulah tumbang. Tetapi naon nu terjadi? Anu terjadi eta orok nu bakal numbangkeun kerajaan Firaun malah diurus ku Firaun. Malah diangkat anak ku Firaun. Anu akhirna kumaha? Jadilah seorang Nabi Musa alaihi salam. Anu kadituna ku sabab Nabi Musa dirorok ku Firaun, Nabi Musa henteu wani ngabunuh Firaun. Nabi Musa ngadakwahan Firaun. Henteu wani Nabi Musa ngagelepok ka Firaun, neunggul ngade ka Firaun, sabab di henteu-henteu ge bapa angkat. Tetapi Nabi Musa lah anu jadi jalan kematian Firaun. Diudag Nabi Musa jeung kaumna melewati samudra. Panjang kisahna. Ngan di akhir cerita Nabi Musa geus lewat ka eta samudra, sementara Firaun cakarak di tengah. Jalan anu dilalui ku Firaun langsung leungit. Teu. Jalanna langsung leungit, cai laut langsung nungkem. Akhirna Firaun kabeh tenggelam. Firaun kabeh kalalep. Ku sabab naon tah? Kalalepna Firaun? Ku sabab naon tah tumbangna kerajaan Firaun? Ku sabab memang eta geus direncanakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Saha nu lulus tah rencanana? Allah apa Firaun? Allah Subhanahu wa taala. Urang boga cita-cita. Pokona 3 tahun deui kudu kabeli mobil. Pokona 7 tahun deui kudu kajieun gedong, ongkos gedong Firaun. Teu kagok santri ngahayalna. Tuh. Ngahayal eta mah ngaranna tamani nya. Tapi bisa taroji lamun memang santri yakin bahwa Allah adalah Al-Karim. Lamun santri yakin Allah adalah Al-Karim, anu apabila diminta maka memberi, lamun mere moal hitung-hitungan atuh urang ngadoa saloba-lobana bae. Tuh, santri ngadoa ya Allah, abdi nyuhunkeun artos 1 triliun. Loba amat eta. Ceuk urang loba, tapi Allah moal hitung-hitungan. Sabaraha bae mentana bagi Allah mah kecil. Asal orang yakin karena Al-Karimna Allah. Pasti dijawab ku Allah Subhanahu wa taala. Ngan kadang urang nu teu wani. Disebut teu wani teh ketika beres ngadoa di mana jalanna. Nah, urang nu sok neangan jalan, berarti urang teu berani ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, umpama santri boga rencana tahun ieu urang kudu katalar yaqulu. Tahun hareupna deui Alfiyah, tahun hareupna deui Johar Maknun, tahun hareupna deui Al-Qur'an minimal juz 30 jeung tafsir-tafsirna. Geus bisa eta kabeh urang rek tirakat di gunung setahun. Beres tirakat urang geus boga cem-ceman di lembur ye. Aya awe geulis nu bakal ditikah ku urang, nikah jeung manehna. Dijalankeun tak ke urang rencana urang, tahun ieu bener kitab ieu ditalar. Tahun kedua kitab ieu ditalar, tahun katilu sampai tahun keempat urang tirakat di gunung. Begitu tirakat di gunung berhasil nyampe bersambung jeung Allah Subhanahu wa taala. Bahkan malaikat jararah ka urang di gunung. Tahun kelima urang balik rek menikahi seorang istri anu memang diidam-idamkeun ku urang. Ternyata si istrina eta geus kawin jeung batur. Lulus teu rencana urang tah? Henteu, tetep nu lulus rencana Gusti Allah. Terus kudu kumaha urang? Ya pasrah. Kudu terima. Nyeri meureun eta hate gara-gara urang neangan ilmu terus-terusan akhirna kabogo kawin jeung batur. Lamun nerima henteu nyeri, sabab rencana Allah itu adalah khair, pasti itu yang terbaik. Bener bae. Di tahun kagenep aya awe geulis, leuwih geulis daripada kabogo urang leutik heula. Tetep rencana Allah itu yang terbaik, pasrah bae. Nah itulah Al-Jabbar, Allah anu ngaluluskeun kehendakna ala sabilil ijbar, atas jalan maksa. Daek teu daek, suka teu suka, yang akan terjadi adalah kehendak Allah Subhanahu wa taala.
Jadi orang kudu kumaha tuh? Kudu pasrah karena masya Allah subhanahu wa ta'ala. Salajengna wa qala badul ulama aidon sapali ulama nyarios deui al-jabbar ari makna al-jabbar huwa ialah alladzi ajbara khalqahu ala ma aradahu anu maksa makhlukna secara zahir jeung secara batin alama aradahu atas kehendakna min islamin islamna wa kufrin kufurna wa taatin wa maksiatin berbuat taat jeung maksiatna eta ge meunang ngatur Allah subhanahu wa ta'ala. Lain dina waktu belajar mah teu meunang nyarios kieu teh nya aya jelema berbuat dosa ku Allah teu meunang tapi aya keur belajar mah teu naon seperti mana seperti Islamna Bilal bin Rabah eta masuk Islam padahal teu gampang bagi Bilal masuk Islam sabab dunungan Bilal Sayyid Bilal kan Bilal teh abid Sayyidna eta ngaranna teh Umayyah bin Khalaf maksa ka Bilal supaya kufur. Bilal hayang asup Islam dicaram ku saha Umayyah bin Khalaf. Kekeh Bilal asup Islam dicaram kekeh akhirna kumaha Bilal disiksa. Disiksa Bilal diteundeun di tengah padang pasir nu panas bari dicambukan heula tuluy dadana ditindihan ku batu nu berat. Mun Allah henteu ngadatangkeun pertolongan maut Bilal. Datanglah pertolongan Allah. Abu Bakar datang. Dibeli Bilal ku Abu Bakar, tuluy diperdekakeun. Tuluy masuk Islam datang ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, Umayyah bin Khalaf maksa supaya Bilal tong asup Islam. Umayyah bin Khalaf berkehendak supaya Bilal tetap kufur, supaya Bilal tetap jadi penyembah berhala. Tetapi Allah punya kehendak Bilal kudu Islam. Akhirnya Bilal masuk Islam. Itu bisa dipaksa. Atawa seperti Islamna Yasir sareng pamajikanana Sumayyah. Yasir jeung Sumayyah eta teh abid jeung amatna Abu Jahal. Abu Jahal keras supaya Yasir jeung Sumayyah tetap kufur, tong asup Islam. Tapi tetap Yasir jeung Sumayyah teu sieun, bahkan hatta kutila sampai dibunuh Yasir. Sumayyah dibunuh, arek asup Islam dibunuh, rela dibunuh oge. Kajen teuing maot. Nah, Abu Jahal punya kehendak supaya Yasir jeung Sumayyah tetap kufur. Allah pun punya kehendak supaya Yasir jeung Sumayyah masuk Islam. Kehendak saha nu terjadi? Kehendak Allah. Akhirna Yasir jeung Sumayyah masuk Islam sampai dibunuh. Gitu. Jadi di mana Allah berkehendak geus moal bisa nolak urang. Moal bisa nolak karena kehendak Allah. Supaya orang bahagia eueuh deui cara pasrah karena aturan Allah Subhanahu wa taala. Dihideungkeun, dibeureumkeun kumaha Gusti Allah. Lamun pasrah hate nyaman. Inget aya cerita aya jalma panona anu sabelah kurang awas. Bahkan mendekati pecah. Nu sabelah deui ningali, tapi ningali ge kurang awas deui. Kadenge di daerah Jawa aya kiai manjur, ngaranna Kiai Al-Ghuzairon. Manjur sakti. Datanglah manehna ka dinya, maksudna rek naon? Hayang bisa ningali deui. Sabab eta kiai sakti, diusap langsung matana awas. Datang ka dinya hayang amprok hese. Sebab kiaina ahli tirakat wiridan terus jarang keluar. Nah, pas aya kasempetan isu-isu Kiai muka panto bisa nerima tamu. Karena rumpul memang tamu geus nararungguan. Datang kadinya assalamualaikum, waalaikumsalam, sasalaman, tuluy calik nungguan ditanya. Keur kitu liwat jelema pincang. Jelema pincang sukuna eueuh sabelah. Jadi sukuna hiji. Anu sabelahna potong. Make tongkat gitu, ingkling ngaliwat kadinya, bari uluk salam, assalamualaikum, bari tersenyum.
Waalaikumsalam. Senyumna lebar, bangun bahagia tuh aya beban, tenang. Sabab eta jelema pincang lain jelema biasa. Hatena geus bersambung jeung Allah Subhanahu wa taala. Tujuanna geus lain dunia, geus akhirat. Jelema lamun tujuan akhirat, masalah dunia kecil. Pincangna kumanehna henteu dijadikeun beban, teu mikiran sabodo amat. Sabab ieu suku anu memang geus dikehendaki ku Allah kudu pincang ya pincang. Tetapi lamun anjeunna ridho bakal diganti ku Allah cepet melewati siratal mustaqim. Geus teu kudu leumpang. Jelema pincang dipincangkeun ku Allah, tuluy manehna ridho. Engke ketika dititah nyukang di siratal mustaqim babari ngomongna. Apan geus eueuh sukuan piraku titah leumpang keneh bae jadi kena hiber. Lain heureuy, teu percaya buktikeun engke. Jadi eta jelema pincang liwat teh sambil tersenyum, senyum lepas bahagia gitu. Kos kumaha budak awewe rek dikawinkeun minggu hareup jeung nu bogoh. Teu, senyumna lepas. Tenang bangunna. Eta kiai ngomong kieu tuh tingali jelema pincang. Anjeunna bahagia sabab hatena bersambung jeung Allah. Anjeunna ridho maka Allah pun ridho. Memang gitu, lamun urang hayang bahagia cek kiai. Urang kudu pasrah kana masyiah Allah Subhanahu wa taala. Naon sabab? Sabab memang eueuh di jalan kecuali pasrah. Teu mungkin jelema anu sukuna geus potong tuluy ngadoa ya Allah bijilkeun deui suku abdi. Kan teu mungkin secara syariat. Leres teh. Tuh geus kitu teh polodon sukuna bijil kan teu mungkin. Kecuali keras para wali bisa bae. Jadi pasrah eueuh deui ketika aya musibah nu ngeunaan ka urang, nu teu cocok jeung urang ya pasrah lah. Insyaallah urang tetep bahagia. Eta jelema anu pecak arek menta di jampe teu tulus. Geus kana sehatan. Oh, berarti geus lah pasrah bae dibere pecak ge henteu hayang cager, geus bae pecak. Sabab lamun urang bersyukur maka dina kaayaan seperti kitu ge tetep nikmat. Bahkan aya guyonan cenah aya jelema dibere pecak eta jadi impian. Aya jelema nu hayang pecak. Aya neng. Ali, Abi, aya jelema anu ngadoa hayang pecak. Jelema buta. Jelema buta mah kitu, ya Allah abdi mah hayang pecak gitu. Sabab manehna buta. Bagi jelema buta dibere pecake geus alhamdulillah. Jadi karasa nikmat pecak ku jelema anu buta. Urang dibere pecak ya geus nikmati bae. Tepati-pati aya seorang hamba anu paningal panona dicanda ku Allah Subhanahu wa taala. Tuluy anjeunna ridho bahwa eta teh masyiah Allah, maka Allah ngandika yen eta jalma musibahna bakal ditukerkeun jeung sorga. Ridho teh? Teh, bakal ditukerkeun jeung sorga. Ai sorga teh kos kumaha? Kamari dicaritakeun dina surat An-Naba kumaha? Innalil muttaqina mafaza hadaiqa wa kasa dihaqa la yasma'una fiha lagwa wala kidzaba. Innalil muttaqin, sesungguhnya untuk orang-orang yang takwa, mafaza, Allah telah menyiapkan mafaza, tempat kebahagiaan. Aya imah di luhur gunung pila ngaranna, kebon gedena opat negrieun alam dunya. Puas orang boga kebon sakitu lega teu kudu ngoren, buahna ararasak terus. Nyileuk ka kenca kebon anggur, nyileuk ka katuhu kebon apel, jeruk, jeung lain-lain anu urang resep aya kabeh. 8 negrieun alam dunya. Mimiti dibere 4 negrieun alam dunya ku sabab ridho ditambah 8 negrieun alam dunya. Daek Mang Bayu dibere kebon 8 negrieun alam dunya. Teu kudu ngoren, teu kudu ngangsrot, buahna
terus karik metik jeung anu asak henteu kabur ka alam moal buruk. Moal buruk ngagantel bae moal murag moal ngagantel bae terus. Masya Allah. Bunga amat atuh emang tempat bunga, mafaza, tempat bunga. Bahkan kayak orang pang mararatna jelema di surga imahna teh 70 kamar. Pang mararatna. Setiap kamar aya 70 tatangkalan, setiap tangkal aya 70 pang-pangna masing-masing beda-beda. Satangkal teh sapangpang jeruk, sapangpang apel, sapangpang pir, sapangpang alpukat, ararasa kabeh. Sapangpang wah macem-macem kadu ge aya di dinya. Mun orang hayang langsung ngeloy sorangan karik metik. Kutufuha daniyah. Kulu washrobu hani'am bima aslabtum fil ayyamil khaliyah. Ranggeyan buah-buahan surga ting rarundai. Ditempo doang, urang kabita pelenod, karik ngala. Masyaallah, indah teh. Di dunia urang pas kitu teh. Bujeng-bujeng hayang ngadahar apel ge urang kudu gawe heula. Teu, hayang ngadahar kadaharan ngeunah kudu capek heula. Pas geus meunang duitna henteu kabeuli apel, ngan kabeuli beas doang. Teu, itulah kehidupan dunia, henteu kabeh urang kitu, henteu kabeh jalma meunang nikmat henteu. Aya jalma anu hirup teh tileutik susah, geus gede susah terus. Teu aya. Tapi di akhirat naon kahayang urang kabeh bakal laksana. Teu mafaza hadaiqo bakal dibere pirang-pirang kebon. Wa a'naba taman-taman anggur. Aya taman anggur di urang di Bogor aya taman buah. Kitu ge urang meunang liwat doang, henteu meunang dipetik. Timbang liwat doang asup mayarna 100.000. Ieu mah anu urang wa a'naba wa kawaiba atsroba. Jeung bidadari anu kawaib. Kawaib teh nonjol dadana. Teuing aya naonan eta. Gitu. Ngan lalaki meresep nempono kitu teh, leres teh. Teh wa kawaiba bakal aya bidadari anu nararonjol dadana. Nonjolna pas. Teu gede teuing, teu leutik teuing. Sabab lamun gede teuing kos urang Turki, susuna hiji ge henteu muat di ember. Atuh eta mah geuleuh. Lamun leutik teuing kempes teu semangat. Gitu. Ya mah sedang wa kawaiba atsroba sapantar. Masyaallah, kebahagiaan surga. Surdi anu henteu bisa dicaritakeun sabab keindahan surga ketika ku urang dibayangkeun engke kenyataan anak lebih indah daripada bayangan. Kitu Mang Agung mau resep awewe engke di surga. Nya Mang Bayu, mun hayang beunghar engke di surga. Dunia ongkoh sok penta pas Nabi Sulaiman mentana tong tanggung-tanggung. Para santri sadayana pikeun urang anu belajar mengenal Allah dengan nama Al-Jabbar. Urang kedah paham bahwa Allah Al-Jabbar anu maksa tiap-tiap makhluk ala kulli ahad. Maksud maksa naon nu bakal terjadi ke eta makhluk siapapun dia eta adalah kehendak Allah Subhanahu wa taala. Makana lamun orang iman bahwa Allah itu Al-Jabbar, ketika orang rek migawe sesuatu katakan insya Allah. Apabila dikehendaki Allah. Mang Bayu besok mau ke sini insya Allah. Eta teh niat. Lamun ngucapkeun insya Allah berarti niat. Ngan letah ngucapkeun insya Allah hate geus sian pasti bakal terjadi asal dengan kehendak Allah. Insya Allah. Lamun paham insya Allah eta pasti bakal terjadi. Tapi insya Allah di urang kadang beda. Ketika insya Allah berarti teu niat. Nah, leres teh. Isukan dibayar insya Allah berarti moal eta teh. Mana isukan ka dieu nya insya Allah berarti teu pati niat. Lamun niat henteu make insya Allah. Ka dieu nya pasti kacugak teu tulus. Jadi lamun orang memastikan sesuatu ya moal terjadi. Ketika terjadi ya berarti eta kamurahan Gusti Allah. Tapi lamun orang menjanjikan sesuatu dengan insya Allah, asal insya Allah nanti hati paham bahwa Allah Al-Jabbar pasti terjadi.
Seorang lelaki ditanya ku kabogohna atawa ku pimitohaeunana. Ujang bener-bener ke anak bapak mohon. Bade menikahi anak bapak insyaallah. Mun eta santri bener insyaallah bakal terjadi. Tapi lamun teu paham insyaallah ya moal terjadi. Makanya orang sing paham bahwa Allah adalah Al-Jabbar. Insyaallah hartina muga dikersakeun ku Gusti Allah. Nah, itulah belajar mengenal Allah dengan asma Al-Jabbar secara singkat.